cara matu pedongeng enteng pangbeberahan. Mang Jaya satara kanca badan raskin hanca dongeng muka tunda carios penyambung judulnya nyaita Elis Ani. Ya dongeng para wargi sadaya karangan Koswara ayunate nincak bagian K14. Cabai para wargi mugi dongeng biasanya gemati. Bareng jeung ngagoakna Eulis Ani dituturkeun ku nutupna jandela, berai pantau kamar muka. Breh aya datang ka dinyagan Abdul dituturkeun ku Ukra jeung Nini Isi. Tiluanana lain deui ngarasa ruaseunana lantaran Eulis Ani kapanggih keur nantarak bentang, bari dina kayan ngagebra leungkeur sare tibra. Najan kitu katingali panona gitu. Gancang pada muru bari pada ngaguyah-guyah. Eulis, Eulis, kunaon ieu teh Eulis? Kunaon neneng, kunaon? Kunaon ieu teh Eulis? Kunaon ieu teh kunaonnya? Kabeh meni geumpeurna keur nyaksian kaayaan Eulis Ani saperti hari. Gan Abdul Nini Isi jeung Ukra gempur malah magan Abdul langsung sumegeruk ceuri. Sanggeus diguyah-guyah sababara kali Eulis tetep bae ngagebra. Anger teu eling-eling anger dina kaayaan kapiuh. Aduh Nini, kumaha wae atuh ieu teh kumaha kaayaan Eulis teh geuning bet jadi kieu pun anak teh Nini. Ampun teh. Tulungan atuh Nini enggal geura tulungan. Ampun teh. Nini enggal tulungan, kawas awewegan Abdul sajeroning nyarita. Bari jeung rawah riwih ceurik ngebrehkeun hate nu pohara tagiburna. Pohara nalangsana kulantaran kaaya nu jadi anak estu matak salempang naker. Nya kitu deui Ukra ge para mitra harita kalah lewa-lewe ceurik bari leungeuna terus mencetan kana bitis Eulis Ani. Manehna ge ngumaha ka Nini Isi. Nuhun atuh Nini, enggal atuh geura damangkeun Eulis teh. Abdi ge salempang melang sieun keteterasan we. Sieun kumaha Eulis teh sieun teu damang deui. Nuhun hatosna mah. Kumaha wae upami Eulis keteterasan teu damang atuh Nini? Nuhun atuh Mama ama Nini geura landongan we, geura jian. Ngarah Eulis tiasa kempal deui pangacianana, tiasa enggak ada mang deui. Yang Abdul oge maneh Ukra, tenang heula anan, ulah ngagegempeur ka Nini, Eum. Teu urang tarekahan ku Nini, susuganan aya hasilna. Susuganan si Nyai bisa cager deui, sok tenang heula anggur mah Ukra. Geura ka dapur ka itu. Isih nitah ka Ukra bari can ngabejakeun. Maksudna pangna dititah ka dapur teh atuh Ukra rungah ringeuh bari jeung kokompodan sagala bujur teh. Jaba para wargi sadaya bulu punuk carengkat harita ge bakat ku sieun. Mana maka apa ini ke jeung nitah ka dapur ha? Naon jeung? Ini
Bane naon abdi ka dapur teh? Ukra teh sabar bari jeung liuk deui kalawang panto. Sieun torojol aing nyampeurkeun pikasieuneun mangkaning bulu punuk beuki lila beuki anang tunggu we meni ngawig. Buru-buru atuh yeuh. Teh rek naon atunya bieu teh beuk. Heueuh, make poho deui nini teh duh ampun teuing. Mahang jeung sanyana menini isi ge make poho. Karena maksud anu satuluyna pangnanita ukra ka dapur. Manehna mikir lila naker bari teu lepas tina titipan Gan Abdul jeung Ukra. Nu ngarasa heran jeung panasaran nyaksian kaayaan nini isi. Nu ngadak-ngadak jadi linglung, ngadak-ngadak jadi lingkuran. Najan bari jeung heran kuaina sikep nini isi seperti harita. Ari leungeun Gan Abdul teureureuh mencetan kana tarang nu jadi anak. Nyakitu deui Ukra terus mencetan kana bitisna. Bari jeung hate maranehna mangkin salempang jeung melang sieun eulis Ani kumaha onna. Keur kitu para mitra gebli di pipira kadenge deui sora nu jubla gebli leumpang meni atra tetela naker. Kadengena atuh nu tiluan meni rungah ringeuh malah Ukra langsung ngeleper. Saha di pipir? Sanyu lelumpangan ini, di mau misiun ini. Ya wae, gogoda hati-hatunya. Tra gogoda, sing tenang. Oh nani isi najan manih nagerewat. Keburung bisa nenang-nenang hati. Menterang kumah, da siun tu ini. Yang Abdul? Isi ngarewet ka Gan Abdul atau Gan Abdul gancang nemalan. Ini ayah naon ini. Sorang ngegeter manih ngeges sarua jeng Ukra ngarar sarua sembaluas kutayan model kita. Siing janelana buka ngarah katingali ayah naon-naona di luar. Enggak nih. Dan Abdul terbaha kana pantah nanin isi. Najan bari jeng keungung jeng siin oge terburung mukakin jandela. Berai dibuka breh kayaan di luar poek nongkleng buta rata merdong. Ngareret kasa kuriling pipir imah tetela kewe sasaha adu ayamah kayaan poek ramon kleng buta rata. Ini isi gancang nanyakin ka Gan Abdul. Kumaha Jang Abdul ayah naon di luar teh? Nah ini daya naon-naon gini. Wanon Gan Abdul an satara basi. Najan kitu panegetna terus ngareretan susu ganan di nuradai andang. Bisa kati ngali ayah hal-hal ngumatak nyurigati. Terus dana naon juga kan? Ukra ngerasa penasaran. Bener, rabisin teu percaya maka dia gerak gancang tingali. Matu ini, Ukra kalah menta pandangan hilakan ini isi. Oh, jika atuh ngerah maneh yakin, Ukra. Kalau ini isi tebal keburung ini. Ukra harita keneh ngedekitan ka Gan Abdul. Anu ngalang palebah lawang janela terus nempoan kaluar tetela eueuh naon-naon nu katempo. Nyata mah di luar poek merendong teu katemong curuk-curuk acan teu katemong petkin curuk-curuk acan lain bobohongan. Bener eueuh naon kra? Nah ini teu naon katempoan ini abang ngering ka poek we merendong. Poek nungkleng buta rata teh imah yeuh. Atuh gancang geura tutupkeun deui ka dieu deui kra. Ari eueuh naon-naon mah. Ngani Ukra ngadeukeutan ka nini isi nu masih keneh narekahan eulis Ani. Ngan eulis tetela parna naker ka pilihan. Jang Abdul oge enggal ka dieu. Janelana mah tutupkeun deui we Ujang. Oh, ngan nini isi ka Gan Abdul nitah nutupkeun deui janela. Tutupkeun ini. Sumuhun tutupkeun we sawios. Aduh penasaran ini, penasaran pisan ite. Kok Gan Abdul Daria bari sajeroni ngomong te. Panon maret kan ini isi reka luar ngaliwatan lawang janela. Kebat kapelebah nu poek meredong kaayaan di luar. Kuayana omongan Gan Abdul seperti kitu boh keur Ukra nyakitu deui nini isi. Keburu ngarasa heran. Ari lantaran Gan Abdul nyebutkeun aya kapanasaran sagala rupa. Numatak pantas lamun tetepan ini isi jeng Ukra babarengan manco ka Gan Abdul.
Malah nini isih mah gantang tumanis. Naon anu ngajadikeun kapanasaran teh Jang Abdul? Mawi kaayaan di luar nini jenten panasaran abdi teh. Kaayaan di luar kumaha? Nini isih nyusua kana surat pananyagan Abdul. Hagep nakergan Abdul gagancangan mere jawaban. Nerangkeun alesanana. Mungun ajan kumaha abdi keukeuh panasaran ku ayeuna sora suku anu tadi kakuping gegeblijan di luar nih. Kukituna abdi sejang ngayakinkeun kaluar hayang netelakeun. Naha saha nu leuleumpangan? Upama jalma naha naon maksudna? Upama bangsa jurig nyiliwur setan minarupa naha naon kaperluanana ka urang? Pangangaganggu kitu. Kukituna mugian ini ngawilian abdi ayina keneh reka luar keur ngayakin kenana nini manipok-depok-dei dan Abdul mengharap sangkan ini isi daek ngidinan kamanehi anu rek ngayakin ken kaluar ngahulang sakedeng nini isi harita dina hatena sarua bingung antara ngidinan jeung nyarek sedengken ukra mengarasa keung pita tadi teburung harita nyarita kagan Abdul. Aisyam abdi mah asa teu priyogi di pila adi teang kaluar agan. Bilih jahat na teu napi nu niat nyilakakeun ke ka urang gan. Kituna sawios teu kedah di teang sagarupi gan. Sieun aya naon-naon meureun maksud ugramanya pang nanyarek teh. Mawi kitu lah bilih kumaha onam gan. Cenah mah ulah di teang kaluar gan. Putra unggeuk bari katingali beungeut na pias taya geutingna. Tapi si gana pamaksudan gan Abdul geus gembung. Moa bisa dihalang-halang deui. Numata kok nyarita kieu ditujukeun ka ukra. Sanajan kumaha kuring hayang ngayakinkeun kaluar kera. Keureun nyacapkeun ka panasaran hayang nempok ku panon sorangan. Ngeunaan naon-naonna nu kadenge sorana gegebligan di dada di pipir teh. Nah sorana naon atuh eta teh. Mopo geus jalmi gan. Janjin jurig setan mindarupa kuring teu sieun lantaran hayang yakin kaayaan sabenerna. Nah, soheula para wargi anu mulia ngato. Kecap nagan Abdul anu nyebutkeun majarkeun teh cenah sok sanajan aya jurig nyiliwuri aya setan mindarupa ge teu sieun atuh ukra nyarita deui. Upami tos yakin sareng gembleng kitu maksudna mah we abdi ge moal bahal kan. Oh, syukur atuh. Geus kitu paneuteupkeun Abdul ditujukeun ka nini isi. Kumaha nini kinden-kindenna ngawidian moal. Nyanyangakeun we ngancing ati-ati juragan bising aya naon-naon nu matak bahaya ka salira agan khususna umumna ka sadayana nu araya di dieu.
Dan tendini ngawidian. Kan tenan we, ayo nama manga we gerak keluar karena lawang janela supados gampil. Pan kantun ngagajeleng kadinya. Mangga nini. Nuhun bireh nini ngawidian ka abdi kalayan eta ka percantanan teh. Ayeuna kene ku abdi bade dilaksanakeun. Nuhun mangga. Terus Gan Abdul ngareret ka Ukra kalayan napokna Daryanata. Wayahna Ukra ditinggalkeun heula sakeudeung nya kranya kade yeuh di dieu ngajaga anak kuring. Jeung ngajaga nini sing bisa dipercaya mun kuring lila eueuh. Ulah diteang nya. Harita manehna amanat Daryanata si Ganu Jararau panineungan siga nu moal gagancangan bulanggeun. Ukra teh burung ngahuleng bari mencrong teh hatena bet ngahelas jeung riwas oge. Urang nyarios ka mana wae tu kan. Cereng mugi we tiasa enggal ditepangkeun deui utamina mah. Juragan ulah lami-lami teuing angkatna. Moal atuh Ukra. Ngan bisi aya naon-naon nutumi baka kuring. Muga Ukra di dieu sing bisa dipercayanya. Mangga Gan. Mangga dikantun atuh nini. Gan Abdul pamitan sakali deui ka nini isih bari mencrong teh. Nini isih pok nyarita. Nuhun mangga ari keukeuh maksa palaing ngayakinkeun mah kaluar agan namung omatnya sing biasa ngajaga diri. Cing caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket. Utamina mah urang salawasna kada emut kamantena agan. Bari mun tangtulung sarta nada perlindungan ti mantena tina sagarupi godaan kitu. Pangpangna mah godaan setan. Mangga nini atur nuhun kana pepelingna kantena di estokeun pisan. Aduh tangtos we abdi mun tangtulung teh ka rumah kawasa nini. Upami parantos rengse mah enggal mulihnya. Mangga nini mung abdi titipun anaknya nini. Sawios eulis mah tanggal waler nini urang tarekahan we satekah pola sabisa-bisa. Sangkan tiasa damang deui agan. Najan hatena banget nyamelang henteu merean ku ayana Gan Abdul. Hayang ngayakinkeun kaluar tapi teu bisa nyare. Lantaran Gan Abdul siga nu rek maksa rek kaluarna teh siga nu geus teu bisa dihalangan deui ku sasaha oge. Jenenggan Abdul luncat kaluar ngaliwatan lawang janela nu muka. Aneh bareng jeung ngagajleungna Gan Abdul ka handap ruh janela teh harita keneh nutup. Nangutup kumane. Hah? Nah, nini? Teuing atuh Ukra heran nini oge. Boh Ukra nya kitu di nini isih lain deui ngarasa heraneunan. Ku ayana eta kajadian anu aneh. Teu mungkin apanan ditutupkeun ku Gan Abdul lantaran Gan Abdul mah geus dihandap. Ningalkeun eta patempatan. Jadi ieu mah beunang disebutkeun nutup sorangan. Ukra jeung nini isih paneuteupna babarengan mencrong kana eta janela. Saha nutupkeun teh nya nini? Teuing atuh Ukra da teu nyaho nini oge. Gua aneh nini nepi ka hareran kieu. Nini isih sarua bingung jeung heran. Cinteang janelana kumaneh Ukra. Seterusna nini isih marentah ka Ukra. Ukra teu murung-murungah ringeuh bari awakna ngadegdeg sagala. Nang kana janela teh nini teh nahan di tiang teh tiang kumaha. Kukakeun kumaneh bari toong kaluar sugan Gan Abdul tacan jauh. Ih, sieun abdi mah nini ah. Ah, duara randung deuing abdi mah sieun nini ah. Ukra kalah ka bibiri jidigan. Ku ayana Ukra kalah ka bibiri jidigan teh lain deui amekeunana keur nini isi. Numatak harita keneh nini isi nyentak ka Ukra. Nah, ari maneh Ukra kawas lain lalaki wae. Tai ka hulu-hulu, mana borangan-borangan teuing maneh teh atuh? Hih, ari rasa sieun jeung keung mah tuh da. Tu di awewe teh dilalaki nini sieun mah sieun we atuh. Najan kumaha nini miharep supaya Ukra daek ngayakinkeun eta kajadian. Heueuh, yakinkeun eta janelana naha nya pageuh nutupna atawa henteu? Naha ngonci atawa henteu? Mun teu pageuh nya tempo kaluar susuganan Gan Abdul tacan jauh-jauh teuing.
soal ngegebrug-ngegebrug itu bisa wae ku angin oge. Urang teang atuh ngan mun aya naon-naonnya nini, moga umengilu tanggung jawab ye milu melaan ka abdinya. Ih, atuh kana tang tu ukra. Sok geura pigawe atuh ye panitah nini teh. Aha tu nini. Ukra teh baha tungtungna manurut kana parentahna nini isi. Ukra ngadeketan kana palabah janela terus diuget-uget. Nyata para mitra pertela ngembang bolen pageuh naker kaayaanana. Dioyag-oyag sababara kali anger bae pagi. Ret kana slotna tetela nyecep kana kusen. Terus dibedol pageuh naker dicoba deui anger pageuh naker. Ngaso heula para wargi anu mulia ngaso. Ngadeketan kana palebah janela uluy diuget-uget. Nyata pertela pageuh naker kaayaanana dioyag-oyag sababara kali oge anger pagi. Ret kana selot tetela nyecem kana kusen terus dibedol pageuh naker dicoba deui anger pageuh naker. Ugra ngareret kanini isi. Pageuh geuningi. Pageuh. Nya nini pageuh naker. Cobaan sakali deui kadinya ukra cing sok. Nya coba adinya. Ukra tiba bergeg nyobaan ngalaan slot janela. Terus janelana disurungkeun ku dua leungeun. Ngan edas anger pageuh naker meni teu bisa oyag-oyag acan. Pageuh nini. Naonnya? Nini isi semu bingung jeung heran padahal apana. Muka jeung nutupna teh tanpa aya nu mukakeun tanpa aya nu nutupkeun jeung aneh mah eta slotna teh tetela geuning pageuhna lantaran ukra taya hasilna tungtungna nini isih ngalesotkeun leungeun anu keur mencetan eulisan terus ngadeukeutan ka ukra ret nya we slot teh pageuhna dicoba dibuka tetep pageuh. Ajaib, aneh, keuning kaayaanana teh kra. Matak bingung abimana nini. Nini ge sarua tuh da bingung. Matunya nini. Keun bae antep kra lah. Da kieu kaayaanana dilaan oge apanan teu bisa, dipaksa komo bisi ngruksak meureun. Meureun urang nu katempuhan engkena. Matu arigan Abdul nini, wanya diantepkeun bae. Najan kumaha ukra ngerasa melang jeung salempang kana kasalametan Gan Abdul. Ngahuleng sakeudeung nini isih manehna ge sarua jeung ukra. Sarua ngerasa melang ka Gan Abdul. Nandalah di kumaha dapan janela nutup pageuh naker. Teu bisa dibuka kitu bae para mitra nutup ngadadak sacara gaib. Bareng jeung jerutna Gan Abdul kaluar waktu tadi. Memang manehna ge hayang neangan Gan Abdul hayang ngayakinkeun ngeunaan aya naon-naonna di luar.
Hayang ngayakinkeun soradang palsu kudu kadenge leuleumpangan di luar. Ngan manehna apal keur boga pagawean. Kapun, manehna apan keur boga pagawean keur nyang hareupan Eulis Ani nu masih keneh ngalempreh lir nu geus jadi lanjut. Sanggeus lila mikir gembleng dina kacindekanana, gembleng dina kaputusanana. Pematak pok nini isih ngomong kalayan Daryana keur. Nyadalah di kumaha atuh kra lantaran di dieu keur nyang hareupan Eulis apanan. Mun teu kieu mah meureun nini ge bisa kaluar, ukra. Keun bae perkara gan Abdul mah urang doakeun we, moga-moga dina kasalametan. Kalian bisa gancang mulang deui mun geus datang mangke ge meureunna anjeunna sasauran. Mun henteu kana janela ge jalanna pan bisa kahareup ka tepas ngetrok pantok ra. Eta deui naha moha meni maksanya Rigan Abdul hoyong kaluar teh nya nini. Kawas aya hiji kakuatan anu ngahaja maksa anjeunna kaluar. Eta kaheran abdi mah nini. Tumatak heran keur nini oge tapi ayeuna mah bantuan we nini yeuh ngubaran Eulis yeuh. Mangan ini siap abdi malah kamu nyarengan ini mugi we atuh Eulis tiasa engga ada mang deui nini. Heeh, nya moga-moga we atuh ukra. Jeung tadi teh apa nini teh aya pamentah ka maneh marentah ka maneh. Tur ayeuna mah kakara inget nini teh. Tapi asem nini isih bari jeung seuri sorangan. Nyaeta para mitra boh naon teh manehanana teh lantaran ayeuna kakara inget kana naon tadi jah diparentahkeun bakat ku poho meureun. Oh tos emut naon nini? Bener ayeuna mah inget nini teh. Naon we teh naon teh atuh nini? Padahal mah teu pira tapi ulah nepi ka poho nya duh. Bade naon atuh geura sok carioskeun supados jelas ka abdina. Adun ngalaksanakeun tugasna upami parantos jelas parentah nama. Ukra keukeuh tatanya lantaran ngarasa panasaran anu pohara. Nini isih nyeuleukeutik seuri bangun ngeunah-ngeunah. Deuh. Eta pirani tah ka ukra mang nyokotkeun cai asa kerang nya. Anu geus tiis ka dapur. Eta aya dina keni geuning cai sakerang. Ciga ditu nyokot cai sakerang nu tiis. Oga eta bae bahekeun kana baskom. Baskom leutik sok gancang aditu. Oh, eta nini. Oh, eta. Mangga atuh nini, tapi ge moal baha kana parentah ti nini. Ukra tungtungna mah milu nyereng. Ku ayana nini isih nu kakara sadar kana kaayaanana. Ingat kana panitah tadi ka ukra nu ngadadak poho. Ukra kebat ka dapur tapi barang datang ka dapur ukra ujug-ujugna kuak tarikna. Ampun. Kunaon ukra? Isih nu aya di kamar bari jeung kagugung Eulis teh. Harita ngarenya ngadedengekeun suara ukra saterusna jadi jempe bae. Aya naon cenah si ukra teh di dapurna teh nya? Angger ukra teh nemalan para wargi. Ukra? Aya naon ukra? Anger ukra ge para mitra cicing bae. Aya naon di dinya teh ukra? Nini isih gegeroan deui tarik naker. Pedah ukra jempe bae tapi tetela ukra tene malang keun. Nini isih ngarasa heran nepi ka manehna ngagerendeng ngomong sorangan lalaung. Beuh. Kumatak heran geuningnya nah aya naon atunya nu tumiba ka si ukra teh. Aya-aya wae, aing mah duh. Didedengikeun kaayaan jeung kajadian saterusna waya patula patalina jeung ukra. Nu masih keneh jempe ukra teu kadenge ngomong naon-naon. Tehang wae kitu ka ku aing ka dapur atawa entong. Nini isih ngarasa sing sarwa bingung. Nyaso heula para mitra ngaso. Thank you.
harita nini isih ngagerendeng. Ari aing ka dapur. Belang diku eulis sieun kumaha onam di dieu mun ditinggalkeun sorangan teh. Be. Mangkaning apan eulis teh dina kayan keur kieu. Ari teu diyakinkeun ka dapur bisi si Ukra panggih jeung kacilakaan di dapur. Kudu kumaha atuh aing teh nya? Bakatingkunya nya ngarasa bingung nini isih nepi ka garo-garo tarang sagala. Disebut garo-garo teu atil teh. Hatena mah ngaguruh jajantung ratu tutunggulan rupa-rupa perasaan ngagolak dina hatena nini isi. Kuayana kajadian utuh niba ayeuna. Pikirna sabil antara kadapur ngayakinkeun Ukra jeung didinya nungguan ka eulis Ani nu masih keneh kapaekang. Para wargi ditungguan aya kana kajadian saterusna tetela lempeng. Ukra teu kadenge sora naon-naon ditungguan datang deui oge tacan keneh nyampeureuh. Panasaran nini isih atuh harita teh gegeroan deui ngageroan Ukra susuganan ayeuna madaekeun nemala. Anger keneh kawas mieu Ukra masih keneh embung nemala. Najan kumaha aing melang ka si Ukra kudu diteang ditetelakeun ku aing ka dapur. Keun eulis mah rek ditinggalkeun heula sakeudeung. Gemleng maksud nini isih manehna rek ka dapur jeung nangtung. Ret ngareret ka eulis Ani nu masih keneh ngagebra si Ganusari. Eis wayahna ditinggalkeun heula ku nini nya. Keneh sugan moal aya naon-naon. Nini teh hayang ngayakinkeun heula kana kaayaan si Ukra. Maklum bising kumaha onam. Wayahna we nyainya ku nini diantepkeun heula. Nini isih kebat ka dapur rusuhana keur dahayang gancang nepi ka dapur. Barang datang kadinya breh teh ka sampak Ukra nangkarak bengkang. Luhureun palumpuh bari panon bolotot. Sungut ngabudah dina kaayaan teu inget di bumi alam. Leutika para mitra. Atuh nini isih ngagerewek harita ge para wargi. Baka tingku kaget-kagetna ningali kaayaan Ukra saperti kitu. Ukra? Kunaon ieu teh nepi ka kieu? Aya naon Ukra? Kunaon ari maneh Ukra? Ye kunaon ye? Awak Ukra digedig-gedig sababara kali beuki lila beuki tarik tetela masih ngalempreh keneh. Dina kaayaan masih keneh teh hentacan eling teh. Waktosna seh. Dika diheula para mitra kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-14. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapu nyere, pegat simpai, paturai, patepang deui. Wilujeng kantun bae, mangga permisi.